أكبر بصلاة وأكبر بسلام عليك يا صاحب الأوتار أكبر بصلاة وأكبر بسلام عليك يا شفيع يوم المحشر أكبر بصلاة لله جميعا ولا تفرقوا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سلام قولا من رب رحيم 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 اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ربما ورد عليك الأنوار ربما وردت عليك الأنوار ربما وردت عليك الأنوار fawajadatil qalba mahsyuran mahsyuwan bisuwaril asar atar cahaya mendatang terus ke orang, ilham di Allah terus datang ke orang. Ulah nyangka ilhaman datangna ka wali hunggul, entah ka orang datang, dan orang anu bandel. Ka wahyu, ka kanjeng Nabi, ka para nabi, ka rasul wahyu, ka orang ilham robani. Kumat tadi deh, kumat. Rubbama waradat alaikal anwaru. Kadang-kadang cahaya di sisi Allah, di sisi hakikat datang kan kolbu urang. Kemudian kaayaan kolbu urang anu teu siap. Teu siap lantaran naon tah? Naon kayaknya fawajadatil qalba mahsyuwan bisuwaril asar. Pas datang karena kolbu urang cahaya, kolbu urang pinuh ku gambar-gambar makhluk, ku kahayang, ku kainginan, nana kuring, nana mau konsep angin, konsep angan, konsep ingin wajar min haisul hakikat jamaliyah na Allah urang boga kahayang dan kade geura pareuman eta ingin eta angin leutik eta ingin keinginan urang ulah sampai jadi angin angan-angan. Lamun jadi angan-angan rusaklah hati urang, rusaklah iman urang. Teu beda di dohir aya angin gede ngegelebuk. Mun semakin kencang kahayang, ya bahaya kan akidah. Dan ngabogaan sesuatu, memiliki sesuatu, ngabogaan naon bae, lain kulantaran hayang urang, lain kulantaran perjuangan urang, tapi bikudratihi wa iradati, kulantaran kudrat sareng iradana Allah. Ngaos nu kieu teh supaya urang lebih tenang. Ngaos nu kieu teh supaya urang lebih nyaman.
bahagia abadi, baik dina masih kena nunggu alam dunia sampai kiamat karena min abadi dunia. Mau orang abadi baik terus, lamun anu ruh tos hirup mah namana bakal dikenang terus sampai kiamat gitu. Itu karena min abadi dunia. Selama keabadian dunia aya kene lamun ruh tos kitu tah tos kaasupan ku cahaya, maka eta cahaya manteng urang aya dina keabadian. Baik min abadi dunia wa abadil akhirah. Keabadian dunia atau keabadian akhirat. Mana aya keabadian dunia, keabadian akhirat, sedangkan alam abadi mangke akhirat. Maksud abadi dunia teh selama dunia masih aya. Eta keabadian dunia. Ngaran orang masih dikenang, ngaran orang masih disebut-sebut kudu hirup, ngaran orang masih diinget-inget. So, teu sadayana aya baturan orang ngantos ninggal tapi poho aya teh hadiah. Tapi jalmi-jalmi ngantos bercahaya ruhanina berkelas lah. Ruhani di potensi 1, 2 kilo sampai 4 sampai ruhul kudsina, ruh suci, ruh nabi sobatna, maka itulah tingkat ketenangan lebih tinggi. Cahaya tak asup karena lapisan ruhani eta, karena lapisan ruhani eta. Cahaya di mana? Di hakikat, di sisi Allah Rabbul Ijati anu maha caket, disalurkeun ka kakasihna Makdinul Anwar, pusatna cahaya di makhluk anu aya di makom wahdat nyaeta Kanjeng Nabi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makom ahadiyat hanya Allah, makom wahdat hanya makom Nabi hiji-hijina. Makom wahidiyat etalah jami'ul anbiya'i wal mursalina, sadaya nabi nu 124.000 nabi, sadaya rasul nu 313 nabi wa rasul eta di makom wahidiyat. Wa jami'u man wasala illallah, sareng jalmi-jalmi anu tos sampai ka Allah eta aya di makom wahidiyah. Ae pimak adisidkin inda malikin muqtadir. Tos sareng Allah. Mangana sok sacibur bentuk saucap nyata. Wasili jalmi-jalmi noto sampai ka Allah. Untuk sampai ke awal teh nu kumaha nutos ngalakukeun perjalanan ruhani, perjalanan roh. Nah, ti wasilin ieu lah, ti jalmi nu wusul jalmi wasil, al wasil isim fa'il kan, nama orangnya, nami jalmina al wasil, wusul pagaweanana, wasil jalmina. Dimimiti gopilin pangkat jalma kelas kelas jalma anu can inget ka Allah poho bae. Pohon eta sampai saputing pohona balanya ciptaan di Allah goflak eta 850-an lebih, hampir 900 poho, kelas poho gopilin. Oh, yang karena dikir hampir kadinya sami 165 kali 5 supaya orang lah kok. Kopilin, muridin, salikin di kelas jalma poho, kemudian muridin teh jalma nu mulai gae ngaji kieu murid ngaranna. Murid aroda yuridu murid anu hayang, para murid jalma nu hayang. Nu hayang naon ai murid teh? Hayang ka Allah. Muridin rek salikin salak suluk
jalma nu leumpang rohna. Ieu ngaraji, nah kemudian diajar dikir, diajar salawat terus, diamalkeun di mana masing-masing, dohiron wa batinan karana keur suluk. Suluk. Teu kudu lumpat ka leuweung, cicing di leuweung, lumpat ka leuweung ge awakna aya hatena di kota mah di lembur percuma. Maksud tapak teh supaya papisahan hatena jeung mah lu. Wah, salihin wasilin eta mah diwasilin. Kemudian syahidin arifin. Aya dina kamusyahadahan anu puncak sabada usul, aya dina kamarifatan anu kamil sabada usul sampai lengkap dugi ke Allah usul. Kering tanya ya. Supaya terbuka, supaya uniknya. Tiwusul lah, tiwasil lah kuat agama. Tisiwasil lah kuat agama. Kekuatan agama bahkan kemudian bertambahnya generasi agama tiwasilin. Lain ti para dai, lain ti sasahan. Tiwasilin. Teu beda urang fisik. Berkembangna fisik dijalmi anu tos bulu. Pan dina fisik awewe balik umur seberapa tahun? 8 tahun. Lalaki umur seberapa tahun? 15 tahun. Balik atau bulu sampai. Maksud sampai naon? Sampai ditaklif ku agama karena geus mulai tembus kana rasa. Rasa nu mana? Tandana bisa ngaluarkeun sperma. Cai di urang teh pangopat. 1 cai pipis, 2 cai madi, 3 cai wadi, 4 cai mani. Nu bakal jadi jalmi deui ti cai nu mana ya? Cai pipis apa cai nu mana? Cai mani. Nu can balik bisa teu ngaluarkeun cai mani. Moal. Kitu ge nu can wusul bisa teu ngaluarkeun agama. Moal. Di sisi fisik buluk balik, di sisi roh wusul atau wasil. Di sisi fisik balik buluk atau al-balik. Jalma anu tos mulai ditaklif hukum syariat ku agama. Karena tos mulai karena ngara rasa, mulai aya asmara. Nah di sisi ruh ini gitu. Generasi agama eta tiwasilin. Utuhna agama di alam dunia ieu tiwasilin. Tina ruhanina wasilin. Ruhanina Nabi sallallahu alaihi wasallam pusatna. Ring gitu dipadu-padukan sareng konsep. Nah ibadahnya gitu 4 lapis di urang eta. Teu beda nu kaluar di cai di diri urang 4 lapis. Aya cai kampas, muntas beberatan, cai wadi ngaranna. Syahwat anu akhir madi ngaranna. Syahwat nu sampurna mani. Nu jadi jalmi nu mana? Anu mani. Kitu ge agama, agamaan kok ieu hungkul ka ungkleuk kana sieun, kana hayang, kana nanaon. Eta mah kene jadi ampas. Dan dirinya mah aya sabab mah, pahala mah mun teu ka hapus ku dosa-dosa. Tapi jan generasi kuat agama mah tumbuh kembang agama. Nah, diwasilin di ruh hiji, ruh 2, ruh 3, ruh lapis 4, ruhul qudsi ngaranna. Etalah min qalbil auliya. Dina hatena wali. Karek yang ngadamu
tadi balik deui kana hikmah. Rubbama warodat alaikal anwaru Namun fawajadatil qalba mahsyuan bisuwaril bisuwaril asar, datang cahaya kana kalbu urang nu deukeut ti Allah, disalurkeun kana kalbuna Nabi, disalurkeun terus kana kalbu silsilah, disalurkeun ka mursyid urang, sub bae kana kalbu urang. Mun kalbu urang can siap, bari deui cahaya. Kalbu urangna siap, menguasailah eta cahaya kana diri urang. Makana aya anwarun udina laha fituhul, anwarun udina laha fil usul. Aya cahaya anu diizinkeun karek datang kana kalbu urang, berhubung kalbu urangna kotor, binuh ku makhluk, gambar-gambar makhluk, suaril akar, rupa makhluk, loba patungan, loba pangeran-pangeran, patung-patung arca dina kalbuna, maka cahaya mental deui. Aya cahaya nu kadua, cahaya nu tembus kana ruhani kulantaran batina teu aya makhluk, teu aya sasaha, maka terisilah eta kalbu ku cahaya eta. Terus genah fartahalat min haitsu nazalat. Faratahalat min haitsu nazalat. Jadi lamun hate urang nabi nunggu makhluk, pinuh kabingung, pinuh permasalahan keinginan, maka eta cahaya balik deui ka asalna di mana datang. Kembali ke tempat semula. Min haitsu nazalat, di mana eta cahaya datang, di mana eta cahaya turun, eta balik deui ka tempat asalna, naik deui berarti. Nu tadina datang di qalbul mursyid, balik deui ka qalbul mursyid. Farriq qalbaka minal aghyari yamla'uhu bil ma'arifi wal asrar. Farriq kosongkeun, kemplongkeun. Farriq kosongkeun, kemplongkeun. Ieu mah teu ngosongkeun, teu ngamplongkeun ka jaman rek maot geus entong melang. Urang kuduna mah teu jauh keneh. Geus ulah melang kana naon, pan urang teh boga Allah, makhluk Allah, Allah nu ngurusanana. Geus tong melang, sing babari. Urang kuduna mah sing babari, cager asup datang cahaya ka urang sehingga urang bisa lempang rohna pulang ka Gusti Allah. Lain jalma nu keur ngajeng-jeng ngaib nyawa. Aduh, geus ulah melang, relakeun bae, ridhokeun bae. Urang nalika boga kahayang geus teu kacape kitu nanaon. Da emangna misi dikeukeuhan mah beunang. Nalika teh dikeukeuhan Allah takdir mah dikudrati wa iradati mah dipasihkeun, misi embung-bungan ge. Embung lah alim dikawinkeun jeung eta mah geulis teh. Takdir jodohna mah beunang bae. Itu tim sok ragu-ragu. Eta ngalang rupa-rupana mah makhluk nu dipake kahayang. Mun konsep di dieu konsep ulah aya angin bisi gede. Angin aya hayang geura sambungkeun ka Allah. Duh Gusti da hayang ge tapak nama Gusti. Jadi teu kenceng hanten angin semilir. Angin semilir ka kulit enak seger. Ada kipas AC kan seger. Tapi lu mubabung. Tetanggalan ieu mah ge kitu ge lamun keinginan muncak kena bahaya ruksak agama, tauhid ruksak. Nah, supaya kartos aya bandinganana. Angin, dingin, hangat eta kakene.
kuring gitu ieu darat darat teh nama urang bahasa nyandak dina bahasa darotan urang sadaya terang darotan eta nyandak dina bahasa tina ayat Al-Qur'an pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Darat berarti hubunganana jeung jismani, nu hubunganna jeung fisik sandang pangan papan. Darat berarti urusan leutik. Jadi nalika angin geus anginna ulah angin leutik bae. Aya nu apa? Ieu alam dunia, bulan alam dunia, cai sareng darat gedean mana? Gedean cai, caina disebut naon? Urang sadaya. Laut. Laut eta nang nyandak tina kata Allahut. Alam kaopat. Yo, Indonesia mah luar biasa di sisi bahasa bae ge. Allahut, alam tepan alamul mulki, alamul malakut, alamul jabarut, alam lahut. Alamul mulki, alamul malakut, alamul jabarut, alam lahut. Alam kaopat. Alamul mulki mana? Alam dunia ieu. Alamul malakut mana? Sab'us samawat, 7 lapis langit. Alamul jabarut, jadi itulah luhureun langit. Arsy, Sidrah Muntaha, Lauhil Mahfud. Jabarut, nah coba dibayangkeun. Alam nu kaopat alam lahut. Kok kunaon eta cai ngaya apa ku urang Sunda, ku urang Indonesia, ku urang Jawa, tanah air kita bilangnya laut. Isarah ilham di Allah ka urang Indonesia. Tanah air kita. Ilham di Gusti Allah bahwa laut itu mengapa dinamakan Allahut? Kunaon disebutna laut? Nyandakin bahasa Allahut karena perjalanan ruh ke Allah itu sama seperti ke perjalanan menembus dasar laut itu. Konsep kamu gobari konsep nama. Tenggelam ke dasar laut, perjalanan ke laut itu sama perjalanannya seperti perjalanan ruh ke Gusti Allah. Naon hiji ulah aya naon ulah aya angin. Sok botol kosong tutup rapat-rapat lalapkeun ka cai kaluar deui moal. Kaluar deui kulantaran naon? Aya angin. Kitu ge urang hayang ka Allah, hayang uih ka Allah, yang diajar kenal ka Allah, masih kene keinginan ngaloba moal bisa. Karena naon? Cahaya nu datangna mental deui. Cahaya nu datang eta ngaranna tanazzul, jemputan di Allah. Aya istilah taroki, urang dikir taroki tah mujahadah, sholawat nu loba, datangna cahaya, waridah ngaranna. Datangna cahaya jemputan. Wik. Anu jemput biasana jemput ku amalan, ku ambulan nu kumaha? Nu geuring, anu maot nu geus teu aya rasa jeung nu sejen, rasana hiji hanya ka Allah dijemput. Dijemput nanti alam ruhani. Teu kudu sieun maot. Waduh dikir bae teh maot kieu dijemput. Teu naon. Sok sanajan, sakenajan ya, balik lagi ke laut. Laut nyandak dina bahasa Allahut. Ambil kata dari Allahut karena perjalanan ke dasar. Beda sama angin alif ain nun, ingin alif ain nun, angan alif ain nun. Tuh, seru.
karuan tuh angin alif ain nun kadasar laut teu meunang aya alif ain nun angin kitu ge ka Allah teu meunang aya alif ain nun ingin makana cai ngayapak eta dingaranna laut karena perjalanan ruh ka Allah jeung perjalanan ka dasar laut eta sama ka dasar laut teu meunang aya angin ka dasar hate kana ruh kudus teu meunang aya ingin kayak ingin muncul pikir makanya terus baik bukan aja mah mungkin di pikiran mungkin ingat terus baik mungkin muncul baik mungkin kadang-kadang terus baik kayak paham Ayah nanya, jangan berbohong kasih anu jangan didikiran. Kalau bikin kencang baik, di pokok ini bikin kencang baik. Terus baik, kayak di nawak tuh nama, pas baik. Ya. Anu disebut ingin mah memiliki ingin menguasai memiliki angin angin eta sir resep kumpul mah sir resep kamewahan sir resep ente berontak mudah-mudahan mah kenaan eta angin eta mah semilir ka kulit jamaliyah Allah untuk mudah hantam-hantaman mudah sampai poho ka Allah sampai poho kana jati diri ngecek begitu mal bisa kenal ka Gusti Allah. Salagi kurang can kenal ka diri maka moal kenal ka Allah. Man arafa nafsah bil fana fa arafa rabbah bil baqa. Ya translate. La astaqi minhu an-nawai. Tadi ngomongkeun hayang, ngomongkeun ingin. Teu kudu dihayang-hayang. Teu kudu diudag-udag ku hate. Kasab fisik gitu. Pemberian. La tastabdi minhun nawal walakin astabdi min nafsika wujud min nafsika wujudal iqbal. Tapi kami bawa kabutuh punya kebutuhan mana belum datang juga belum dikabul juga lantas tadi minggu nawar. Jangan pernah berpemikiran, berperanggapan, berkeyakinan bahwa pemberian Allah itu lambat. Ulah boga pikiran, ulah boga sangka, di ilmu kadon kayakin. Di ilmu kadon yakin. Ilmu don kadon eta 75%. Yakin 100% syak eta. Nah, namun ilmu eta syak ayana 50%. Ulah nyangka, ulah berpemikiran, ulah mikir, ulah berpengetahuan, bahkan sampai menduga, geus don. Apalagi berkeyakinan bahwa pertolongan Allah lambat datang. Lantas tartimin bunawal. Terus kumaha tuh? Laki nastabti min nafsika wujudal iqbal. Sebetulnya yang menghambat itu gara-gara kitanya lambat menghadap dari sisi kitanya.
Di sisi orang nampak ingat bahwa Allah lah nu kuasa, bahwa Allah lah nu murah, bahwa Allah lah nu rezekian, bahwa Allah lah nu nulungan. Anu dituntut ku Allah kata krama. Allah tidak minta apa-apa. Semua makhluk gak ada yang sholat, gak ada yang ibadah, Allah gak rugi. Semuanya sholat, Allah gak turun derajatnya. Allah menyuruh ini, menyuruh itu untuk kita semua untuk kita sendiri. Ada hilang kan? Jadi caranya gitu, memayungan kesulitan-kesulitan, menghadapi kesulitan-kesulitan susah. Ada yang salah nih di diri kita nih. Allah mahamu, ada yang salah. Di Ramadan mudah-mudahan pencerahannya cepat. Syahrul Ramadan, Syahrul Mubarak. Kumananya isukan kayak naon ulah sieun. Isukan aya asup. Di dieu mah geus loba asup di karanyotan we. Sieun kuat. Geus loba asup di dieu. Masih ada sandi maka asup. Oh, di aja di kenyotan. Masya Allah, nu SMS nu nanya, wah namanya, wah aja nih isukan kayak orang terasuk zaman nu tersisa tentu, naon, hasup, di santri mau nusi dan kasuk, aduh, santri mereka nyotan, ulah sih, kade, pemahaman anak, kade. Bisa ngaganggu karena kekuatan iman orang. Ya teraskan lagi. Hukukun fil awqati yumkinu qada'uha wa hukukul awqati la yumkinu qada'uha. Hak-hak atau perintah-perintah Allah yang disimpan dalam waktu mungkin saja bisa kita tambal. Mungkin saja bisa kita kodok, dirapel gitu. Dirapel. Tapi hak waktu nu aya dina eta waktu, dati ya waktuna moal bisa ditambal. Karena naon? Karena setiap waktu ge aya kewajiban, aya perintah tersendiri. Jadi moal bisa ditumpang gini. Engke bae di jam nu anu pan jam nu anu ge aya kewajiban deui. Tong kangkeng kewelah datar di dieu mah geus 60, 70 mawat ke. Aya kiai, waduh tong diajar dikir mah luhur teuing. Engke tong geus tabahur ilmuna geus 12 pan. Nama panji keliru pak, anda pak keliru. Bukti namanya orang ngajak nu bodoh bisaeun. Sayang apa gaduna na bawasanana. Allah mereka Allah mah. Pikirna kamalgeun soal kamalgeun terus lakukeun tiap poe. Dohir batin terus obakeun batin ya, pahami. Alam ieu ayat tanda-tanda Allah. Penari paneta kenal ka diri, bahwa diri teh ayana diayakeun, kenal ka Allah anu ngayakeun. Kenal ka Allah. Hiji nu dipetak ku Allah mah hiji. Untuk kanzan makhfiyah fa'babtu an urofa. Semuanya di Allah sadaya-dayana, cuman dari arahku. Pahbab tuan urofa kalau hayangna kami mah kami itu di aku. Inginnya hayangna Allah kan di aku, sadaya di Allah. Di aku bukannya orang.
permasalahan kesulitan adalah kasih sayang Allah jang orang supaya orang mengenal Allah. Ditunda dari mana, ditunda dari kabutuh misalnya ditunda dari karena kahayang Allah nan candi kurang candi copona laki nastati an min nafsika wujud al iqbal di diri urang lambat ngaku ngarep teh lamun ngomong yang harap dina syariat maka yang harapkan urang fisik urang ka Ka'bah maka al musyarrafah. Tapi lamun ngomong yang harap dina ilmu tasawuf kade lain yang harap ka Ka'bah. Bahasa iqbal dina tasawuf maka geus lain fisik. Karena ranahna ge lamun ngomong tasawuf ranahna geus ranah batin. Ieu ngomong ahli waro cenah. Waro mah di batin. Ranahna ruh mah di jero. Kadang-kadang mau tinggal ngomong kubruk bermaksiat tapi wali gede. Nah aja supaya lu naik olah airnya mau memasrahkan diri najeng Allah disebutkan batur ada maksiat. Jadi mana yang geus teu aya dipuji geus teu ngepek nana. Gitu urang naik maksiat bae lah. Supaya ulah kanyawan urang mah batinna eueuh kan. Mun maksiat beneran. Wah, gitu orang naik maksiat bae. Urang mah eueuh cahayana ge. Karena istilah zayyin nafsaka bil maksiat wala tuzayyin nafsaka bit taat. Ya. Terus kan. Ilma min waqtin yaridu illa walillahi alaika fihi hakun jadidun wa amrun akidun. Nah, karena setiap waktu ada kewajiban tersendiri, perintah nu baru. Jadi ulah dingkangke geus nama ulah dingkangke. Hayu terus gawean. Hayu mulai engke belang ngarapi diri mah. Ayeuna bae engke ira deui. Hayu geng. Jadi tokek. Ayo mulai sasarangan orang diajar mengenali diri, orang diajar ngabersihan hati, ngabersihan pikiran, kemudian diajar ngalempangkeun ruhani orang pulang ka Gusti Allah sakumaha perintah di Allah anu aya dina hadis teh Kanjeng Nabi mutu qabla tamutu. Matilah kamu sekalian, cuman matinya qabla tamutu, sebelum kamu mati. Maksudnya pulanglah ruhanina ka Allah sakacan maut. Perintah eta kudu ngalaksanakeun. Sareng disangkana maot teh. Kulantaran ilmuna kurang muka kena jarang langka meureun asbabna menjadi sebabna kulantaran lila teuing dijajah ku Belanda nu akhirna anu tersebar hanyalah ilmu syariat ilmu dohir anu dilakukeun ku fisik bae hate mah mengkol bae ti Allah. Jadi sasarnya ya sasar ilmuna ya sasar amalna aya sasar rohna. Ya sesat ilmuna, ya sesat amalna, ya tersesat rohna. Bisa jadi ilmuna mah tersesat, amalna mah bener, tapi rohna masih tersesat. Tersesat kumaha? Can kenal ka Allah, hirup teh can yang hujur ka Allah. Mudah-mudahan di Ramadan ieu peningkatan di diri urang. Ciri menang Lailatul Qadar teh loba peningkatan. Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu 80 tahun ibadah. Ibadah 80 tahun kemudian kalau dibere. Ya, dibere. Kenal kalau
Iya mah di iya subhanallah untungna orang sebagai umat Kanjeng Nabi ayana Ramadan ayana Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu malam perubahan jang diri urang. Eta cenah tandana sok angin eureun cai eureun eta mah tanda alam. Lailatul Qadar mah turun lain ka alam kana kolbu urang aya teu perubahan ka diri urang. Mun aya perubahan nu signifikan gede-gedean di diri urang eta urang berarti meunang Lailatul Qadar. Mun tambah sedul bae eta mun teu meunang. Kedor itu Lailatul Qadar mah. Daya perubahan. Mun Lailatul Qadar eta perubahan. Meunang cahaya anu ngagerakeun urang. Karena disebut anwarun udina fidduhul cahaya nu diizinkeun ku Allah sampai tembus kana kalbu urang kemudian urangna bergerak urangna eleh ku cahaya eta urang eleh bios dalam bios bari ngantosan sahur teraskeun agak ridho cenah Fakaifa nek sareja kagok lah kapaksa. Maka terakhir. Fakaifa taqdi fihi haqqo ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Bagaimana mungkin engkau bisa mencukupi hak yang lain dalam waktu itu sedangkan hak Allah belum kau cukupi. Terang apa itu? Ma fata min umrika la iwadolahu wa ma hasala laka minhu la imata lahu. Ieu mah keur nyarios kehati-hatian dina ngajaga waktu. Ma fata min umrika la iwadolahu. Kewajiban-kewajiban yang kita tinggalkan itu atau tertinggal tak kita lakukan la iwadolahu tak ada bayarannya, tak ada gantinya. Lalu diganti bayar anu atuh teu aya. La iwadu teu aya gantina. Jadi lamun teu geura digawean, teu geura dilaksanakeun la iwadolahu. Di umur orang ya kan isinya umur orang teh waktu sanes. Umur kita isinya kan waktu, menunggu waktu. Nah, ketika tertinggal tidak terlaksanakan maka la iwadullahu. Maka tamin umrik la iwadullahu. Teu aya gantina, nek diganti ku sabuleut dunya ge moal ganti. Udah 2 rakaat subuh. Rakaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat qobliyah subuh eta lebih mahal tinimbang dunya jeung isina. Nangkepna lamun make akal mah. Maka tiis biasa wae tapi lamun mangkep make kolbu. Subhanallah. Murahna Allah. 2 rakaat cukup, satakan subuh. Bayarannya eta lebih mahal di dunia ini sih. Makanya tadi bikin ayeuna. Jadi pasti gina ti abadina abadian akhirat. Kuruh ke ditarimana lain ku fisik. Ayeuna mah cahaya menerima kuruh nu dibikin di alam dunia. Ya, terus Ma ahbabta syai'an illa kunta lahu abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Mun bogo karena hiji perkara maka otomatis kurang bakal jadi budakna. Diperbudak ku hiji perkara. Sok rasakeun, bener kan teu? Bener kan teu? Mun urang teu resep kana hiji perkara sok dibudakeun teu?
ku perkara eta. Contoh babari naon? Lah, nyawa manuk. Keur bogoh kana manuk, Masya Allah, magrib teu inget naon teu inget naon, dibudakeun. Ibadah nama ka Allah ngan ngahamba nama ka manuk. Nguseup segala macam. Bener kan dari budakeun. Dibudakeun ridho bae kajeun waktu berhamburan ge. Kajeun pamajikan ngawak-wak ge, ih sabono bae. Bener kan enggak? Nah, bener mah. Tinggalkeun atuh. Geus ulah bogo kana bejen bogona ka Gusti Allah bae. Tinggal gitu orang ngahamba can ka Allah jadi abidna Allah. Ulah ieu sadakah 2.000 5.000 hamba Allah di mana? Urang ka Allah nang can ngahamba. Hamba Allah sulis bae ngaranna, caet gitu. Ulang pengaran pangkat batur dipake hamba Allah. Ini urutan orang PKS tah. Hamba Allah beda naon supaya ulah kanyawan teu ria. Ye, 5.000 mah teu kudu ria-ria. Sanu muji kali 5.000. Mangga teruskeun. La tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu maksiyatuka. Kamari ya. Ieu mah mulang. Nalika orang taat ka Allah bahkan salam dunia taat. Teu yang manfaat mah seutik-seutik acan ka Allah mah daya untungna. Jadi ulah beranggapan nalika urang salat sapeuting, zikir sapeuting, Allah untungkeun aya manfaatna ka Allah jadi maju itu kerajaan Allah. Henteu sama sekali henteu. Ade bisi nalengos hate tah. Bisi aya kan geura bersihan eta. Teu tata krama ka Allah. Karena kemungkinan ayah nama ujung-ujungnya nalika tas toat tas nautnya asa kemudian berjasa. Mana ya Allah ya, mana kami tas ibadah, mana can diberikan yang baik tuh bangunnya bantu ke Allah teh. Gak bangkit ibadah mah lain jang Allah, ibadah nak Allah tapi manfaatnya lain jang Allah, jang diri urang masih ada salah nggak apa mana yuk kok sedekah itu naikkan subur yuk aja ngebangkit kalau ayah manfaat nak orang ayah ibadah nama Allah tapi manfaat nama lain jang Allah jangan kurang sadaya jangan takut terus wali pentak wala sedikit mau manfaat nak Allah mau ayah karam ibadah orang mau itu guys sebaliknya kurang kabehan kompak serentak maksiat bagelah kabehan salam dunia mual ayam madorot nak Allah mual rubuh kerajaan Allah mual Allah rasakan keagungan Allah untuk hanya nyaho kurang ilmu Allah maha agung Allah maha besar. Tapi orang tuh ngerasakin keagungan Allah. Sasir, dua sir, rasakin. Mulai yang kumpul, KSM tanpa izin Allah mau bisa. Kerusin kolor kan, kumpul ya. Ya mengata. Wa innama amaraka bihadhihi wa nahaka an hadhihi lima ya'udu alaika. Allah merintahkeun itu ngalarang eta teh kulantaran Allah maha ngarunyakeun ka urang. Jang urang salahna. Merintahkeun salat, merintahkeun itu ieu saum segala macam ibadah wajib sampai ke sunah-sunahna.
tinggal larang iya itu dilarang lain kan sahajang urang kene manfaat nama mengaras la yazidu fi izzihi ikbalu man aqbala alaihi wa la yanqusu min izzihi ikbaru man adbaro anhu. Ikbaru man adbaro anhu. Sama sekali nalika salam dunia fisiknya yang hareup sadaya ka Ka'bah karena ibadah syariat, rohna yang hareup hawe ka Allah rasana karena nyambung ruhanina ka Allah. Nalika kitu kabehan salam dunia kamuliaan Allah ditambah sedikit-sedikit aja, ditambah sedikit-sedikit aja. Bahasa Sunda gak bertambah sedikit pun. Semuanya dari sisi dohir menghadap ke Allah, sisi batin pun semuanya muanya tunduk ke Allah. Tidak ada manfaatnya ke Allah. Gak bertambah kemuliaan Allah dengan ibadahnya kita, dengan tunduknya kita semuanya. Gak bertambah. Dan juga gak berkurang kemuliaan Allah ketika semuanya menunggingi nongkengan. Allah nu salat saurang-urang acan di sisi dohir, Allah nu tunduk saurang-urang acan ka Allah di sisi batin, rohna hatena sama sekali pengurangan kemuliaan Allah tetap maha mulia. Ada tak bisi begitu-gitu kosna sepele tapi bisi disoledat di nabab ruhani, di nabab hati. Takut terpeleset. Karena terpeleset itu ada terpeleset kaki, ada terpeleset lidah, ada terpeleset hati. Yang bahaya itu terpelesetnya hati kita. Bahayanya sampai akhirat. Ya, harus. Usuluka ilallahi, usuluka ilal ilmi bihi. Orang yang disebut telah sampai kepada Allah itu wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bihi. Sampainya kepada Allah itu sampainya seseorang pengetahuan ruhaninya, pengetahuan tentang Allah. Usul teh nyampe, wasil teh jaminan untuk sampai. Nu sampai ke mana? Sampai ke Allah. Nu wawasan batiniana kamil sampurna. Nu disamput sampai ke Allah itu wawasannya telah sampai ke Allah. Nah, rasakan tak? Wawasannya telah sampai ke Allah. Sudah Allah ambil, gitu. Mun ngadangu Allah maha ngadangu, mun adina ilmu na Allah maha ningali tos karasaeun ku dirina mah Allah teh maha cakret, maha nyali, maha ngadangu. Makana engke ayat muncul khauf. Sieun aya isi ketingkatan. Gerbang-gerbangna khauf, ke kaditu izin ka saha? Izin ka maha cakret. Izin. Nalika taat ge izin. Ieu hina nu kotor keur ditaatkeun izin, dipasihan izin deui. Kan jadi sifatna, jadi karakterna. Etalah nur disebut Al-Anwar Muhammadiyah. Cahaya Kanjeng Nabi, sifat Nabi itu macet karena rohani. Nah, etalah al-wasil. Ke ayat tingkatan kemudian Mi'raj. Ditaikeun ruhna ka langit. Ya, terus kumaha kan bahasa beres ada? Wa illa fajalla rabbuna ayyatasilla bihi syai'un aw yatasilla huwa bi syai'in. Nah, penjelasan usul teh kitu disebut usul teh, disebut usul ka Allah teh sampaina datangna pengetahuan urang ka
Allah. Ma'rifat eta lah. Nu disebut jalmi wusul eta jalmi anu dipasihan ma'rifat ku Allah. Makana dituhunkeun ku urang atini mahabbataka wa ma'rifataka. Duh Gusti pasihkeun cinta Gusti ka abdi, pasihkeun ma'rifat Gusti ka abdi. Ma'rifat Gusti ka abdi karena mulayan ma'rifat ka Allah ku diri. Nah, ma'rifat ka Allah mah ku Allah. Urang ma'rifat ka Allah teh ku ma'rifatna Allah kadat Allah, karena mau bisa ma'rifat ka Allah ku makhluk mual. Seperti cariosan Sayyidina Ali karamullah wajhah, arabtu rabbi bi rabbi. Kami kenal ka Allah teh lain ku diri kami, tapi bi rabbi ku pangeran kami. Dilegitkeun kami eta disebut panah karena hancur dirina. Fisikna mah hancur biasa bae kieu. Terus melalui proses panah 1, 2 panahun wa panahul panah. Nah, namun pemahaman itu maha suci Allah bisa disambung ku makhluk Allah atau nyambungna makhluk ka Gusti Allah. Urbuka minhu an takuna musyahidan li qurbihi. Qurbuka minhu an takuna musyahidan li qurbihi. Yang disebut dekat ke Allah itu, yang disebut dekat ke Allah itu ketika kita menyaksikan Allah maha dekat, merasakan Allah maha dekat. Jadi nalika orang terdekat ke Allah kumaha jadi orang terdekat ngarasakeun Allah maha deukeut. Nah eta keur deukeut ka Allah, mun teu inget ka Allah eta keur jauh ka Allah. Lamun teu kitu pan Allah mah tos maha deukeut. Al-Muhit mencakup segala-galana, mencakup pikiran urang, mencakup segala sampai nu lembutna diri urang dicakup ku Allah sadaya. Mereka karasa kitu eta urang keur deukeut sareng Allah. Deukeut sareng bos bage sok beunangan rokok-rokok bae meunang. Komo deukeut jeung Gusti Allah ulah khawatir. Jangan itu deukeut jeung Allah. Keuntungan dunia akhirat. Jangan deukeut ka Allah. Ieu mah dikir we, hatena mah di mana? Dikir meo gitu. Pandikir teh tak koruban ilau ngadeukeut ke diri ka Gusti Allah. Ngadeukeut ke diri ka Gusti Allah lain nyeot ka mana leumpang ka mana lain. Rab karasa Allah maha deukeut, rasa Allah maha dekat itu namanya kita lagi dekat sama Allah. Kalau kita punya backing, jagoan, hebat, aman tentu, aman. Allah maha gagah tante, maha kuasa tante. Lamun deket jeung Allah aman tante. Naon deui atuh nu dikasieun? Nyisieun ku haseup segala macam. Sieun ku kolorna segala. Cukup. Rasakeun Allah maha deket, eta urang deket sareng Allah. Aman teh jeung maha kuasa. Aman sagala-galana nu Gusti Allah sakitu kudu beres. Kudu nyiapkeun korma sagala sabagudang-gudang cenah balkeun korma. La ilaha illallah. Nu bersandar ka akalna bakal tersesat. Nu bersandar ka hartana bakal miskin. Nu bersandar ka dirina bakal hancur. Hiji nu abadi, nu bersandar qalbuna ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah teh yang kapinterangan ilmu Allah tersesat rohna tapi nya lain ilmuna. Kamu ngomong tersesat itu lain ilmuna, ruhanina tersesat. Yang bersandar ke akalnya, ke wawasannya, ke ilmunya, ruhaninya tersesat karena teu bersandar ke Allah.
bersandar ke hartana jatuh miskin, bersandar ke kamuliaana bakal jatuh dihinakeun ku Allah. Bersandar ke dirina bakal hancur. Anu abadi nu salamet nu mulia nu bersandar jeung ka nu maha mulia, nu bersandar ka maha agung Allah Subhanahu wa taala. Nek kabar deui urang teh kenikmatan. Sebagian para ulama ilmu hebat model di agama maju kitab nu disandaran di sana dia kudu emang ngaji mah gagah mah kudu hebat ulah di sana ya kau mau pakai niatan dunia jangan sabina Jawa Arifin bahwa Dajaluddin yaqulu bidini jalan agama nu dahar make agama. Mangga terus. Wa illa famin aina anta wujudu qurbihi. Lamun teu kitu pamahaman. Yang disebut dekat kepada Allah itu ketika kita menyaksikan hati kita merasakan Allah mendekat, itu namanya seperti itu. Kalau nggak begitu bagaimana mungkin dekat kepada Allah itu kita nyamperin ke Allah ke arah mana? Oke bahasa. Wa illa famin aina anta wa wujudu qurbihi. Di sisi mana diri orang sareng wujudna Allah? Wong wujud ulang diwujudkeun ku maha wujud Allah Subhanahu wa taala. Makana aya sifat 20 wujud kidam bako. Nah, urang wujudna haridi aya wujudul hakiki hanya hiji-hijina Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu maha wujud teh aya maha aya. Tos tong diukur ku ceulik, tong diukur ku mata, tong diukur ku pikiran, tong diukur ku hate. Da moal aya nu nyaho tembus ka Allah kecuali ku Allah na. Makana aya istilah lagi ahli Allah eta lah makrifat. Arabtu rabbi bi rabbi. Kade kan begitu cahayanya. Makana aya istilah takdiman wa tauqiran. Ngagungkeun begitu eta lah ngagungkeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Mangga terus. Hikmah 214. Al-haqqa istilah ma yasluhu ziyadatul umri illa li ziyadatil ma'rifati wa tauhid. Jangan atuh panjang-panjang umur kecuali jang nambahna ma'rifat jeung nambahna ngagungkeun ka ahli ma'rifat. Nah, ma yasluhu ziyadatul umri illa li ziyadatil ma'rifati wa tauhid. Jangan umur panjangan mun teu nambah ma'rifatna kepada wali begitu. Mun jeung teu bisa tambah bisa ngamuliakeun ka ahli-ahli ma'rifatna. Eta hukum. Jadi nambahan umur teh ridho ditambahan umur ku Gusti Allah teh lamun meningkat ma'rifat. Mun teu ningkat ma'rifat teh ma'rifat para wali aya rencana bae mau kan. Ya orang itu tante, orang yang tambah-tambah harta, ini yang tambah bika, izin aja bika mana? Ya terus. Al-haqaiqu taridu fi halit tajali. Al-haqaiqu utawi pirang-pirang ilmu hakikat. Taridu itu temaka ya haqaiq fi halit tajali ing dalam tingkah tajali. Mujmalan halaidun lam mujmalan. Hakikat datang ka urang. Hakikat cahaya ieu mah cahaya. Hakikat datang ka urang kana qalbu urang kana ruhani urang. Secara tiba-tiba jeung sakedeung istiqraq bang teeling karena atau disebut cadap majdu bang ada cahaya bude di cahaya mariba tang nuhkeun sagala
ngerehkeun diri urang. Masjub istigrok sehingga kebiasaan urang anu buruk ge kabakar ka beuleuh akhlak buruk urang. Muncul sieun nu pohara isin nu gede eta kedatangan gitu. Salah ya. Wa ba'dal wa'i yakunu al-bayanu. Nah, setelah kejadian itu baru kita bakal mengerti. Oh, telah datang cahaya. Jadi kaget turun, orang gemetar sampai teringat karena. Nah, setelah itu baru datang penjelasan. Mengertilah qalbun. Oh, sampai. Fa'idha qara'nahu fattabi qur'anahu summa inna alaina bayanahu. Qara'nahu fattabi Qur'anahu. Qur'an. Wallahu a'lam bishawab. Nalika kami dibacakeun, tuturkeun ilukeun ke penjelasan mah urusan kami sekali gitu we. Saya teteh kurangnya kumaha jawab ulang ini surat Fa'idha qara'nahu fattabi qur'anahu summa inna alaina bayanu. Inna alaina bayanu. Tugas kami menjelaskan. Terima baik eta cahaya. Terima cahaya. Ya kemudian orang karek paham sabada kejadian eta datangna cahaya di alam hakikat alam hakikat alam lahut. Balik deui kana tadi. Lahut. Ya. Mata waradatil waridatul ilahiyatu alaika. Mata Waradatil waridatul ilahiyatu alaika. nalika datang waridah. Waridah teh beberean anu kan hate urang. Cahaya pengetahuan batin lah. Pengalaman batin datang ke urang. Oh, itu waridah. Nalika waridah ilahiyah nu bangsa pangeran datang karena batinnya urang. Kumaha? Hadamatil awaida alaika. Hadamatil awaida alaika. Cahaya waridah datang ke orang maka bakal ngahancurkeun kebiasaan buruk orang tadi malesan ujug-ujug datang saya mau peringat. Semangat. Ya, cokot saya nanti cokot. Pakai dikir ya terus. Mun sangeukan dikir. Ini obatnya itu dijamun. Karena nyokot cahaya, nyandak cahaya. Nalika datang waridah ilahiyah ku dikir pan turun waridah. Orang dikir, wirid, dikir. Muncul waridah ilahiyah. Nalika waridah ilahiyah datang ke orang, maka hadamatil awaid bakal ngahancurkeun kebiasaan buruk urang, malas urang leungit. Dok yang buktikan. Wah yo dikir. Sakuatna lebih kuat deui dikirna lebih kuat imanna. Semakin kuat eta nagana. Eta semakin kuat deui eta. Ya. Tuh kudu tarik bae suarana mah kaluar. Ning make tanaga bisautin kawir. Kumaha undi make pamajikan bisi ngacolot ka kitu. Atuh ulah make suara, ulah bede teuing suara. Gandeng unggul teu make tanaga gaya bobotan. Jadi gitu datanglah waridah ilahiyah. Nalika waridah ilahiyah datang maka hobi dunia teu leungit. Dunia mah teu leungit, malah tambah loba ke babari. Hadamat awaid. Hancurkeun ka sifat-sifat buruk urang. Resep ka dunia
resep na kapujian, resep na kasanjungan, lengit. Tapi semakin disanjung ke, tapi semakin pohon deh. Soalnya bawari, ya. Ya, terus. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ayat Quran. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Eta cahaya ti sang raja. Raja lamun geus datang ka lembur, afsaduha bakal ngaruksak eta lembur. Kitu ge cahaya ti Allah mun geus datang ka urang, maka diri urang na hancur. Benanglah dikuasai ku cahaya Allah, kemudian tunduk ka Gusti Allah. Itu. Makanya aya istilah sultan dzikri. Nah, diajar dzikir, kemudian datanglah waridah nu gede, eta disebut sultan dzikri. Biasanya ku mursid lamun geus datang sultan dzikrina kemudian ditana lagi batin. Sultan Dzikri. Jadi dirina geus eleh. Lembur deui lembur ya, lembur. Kahayang-kahayang ibarat kahayang loba, ieu lembur ibarat lembur. Datang cahaya eta, maka lembur eta hancur ku cahaya eta. Kalau raja datang ke kampung, ayat Quran, maka hancurlah itu kampung dikuasai, maksudnya lain gebrak abis, dikuasai dipegang oleh raja itu. Maka diri orang ge lamun geus datang sultan dzikrina, maka orang geus eleh. Eta nu dijemput eta usul eta wasil. Kumaha carana? Dikir terus sholawat terus berarti gila-gila teuing naik sahur. Atas saja. Atas.